Iya Allah, sore-sore gelis amat. Eta buah lain. Pukul kadalana naon, kanyut. Nih, sorangan mah marah bae. Ya na jing nanya na telok warata. Di mana? Kebon. Terus naon jing? Ini terus ngalahan segala, becikur, iwung, jagung, mantang, kacang. Oh jing loba. Terong, naon sana? Itu mau nyeri huntu. Nyeri huntu, mundi ya mau. Kedah ini ngubaran, coba kira diubaran ku ini. Karena nong tsunami teh alhamdulillah. Cager. Parna. Lain cager aing kelap. Hitini eta kernaon? Kernaon kerusakan kayu. Jeung suluh. Lain yang pengebu. Cek aing mah marah bae ditanyana. Ditanyana gitu. Ih, dah resep amat deh lagi. Tini, iya pare lain sih. Pungku kadalah nanaon kayaknya tolol sih. Maksudnya orang mana itu gitu supaya kumaha sih ya pare gitu nok kerbal ragus. Sorangan no, marah baik jalan mana Tini. Iya anjing goblok. Nanya. Ya. Tini, video sorangan viralnya ho. Tok, yang metunya ho viral nanjing nok viral. Viral eta Tini kasebar. Diaurkeun. Bener jeung dia pelongong ngomong nok. Ho. Ho, kasebar Tini viral eta artinya kasebar. Oh, aing mah pantenya ho. Ih, sorangan mah marah bae teh ditanyana. Sudiana jeung rada tolong.